Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap subscribe, like, komen sareng share YouTube Incu Abah Kreator, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila muallifi hadzal kitab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa Shiratal ladzina kantu naon Kang? Bismillahirrahmanirrahim. Wa hidayatil istibsari jeung pituduh anu timbul tina paningali hate. Pituduh nu timbul tina paningali hate. Ae hidayatin tegasna hidayah. Nasiatin anu timbul anil istibsori tina panyaksina hate. Maksudna di dieu mah ai syuhudi tegasna nyaksi bi ainil basiroti ku panon hate. Ainul basirah teh naon hakikatna mah sir kan. Jadi mun dilempengkeun mah bahasana kieu da ari hikam mah Kang keur nganterkeun muridin supaya jaradi arifin. Tujuanna musonib teh. Nu matak bahasana ditahapkeun untuk langsung seperti Jamiul Mukni. Padahal mun ku Jamiul Mukni mah kieu wa hidayatil istibsari teh Kang. Jeung paningali sir. Gitu kan mah Kang. Ari paningali sir teh disebutna hidayah Kang. Jadi petunjuk nu datang kana sir hidayah ngaran. Lamun petunjuk Allah nu datang kana jasad hudan rusdu ngaranna Kang. Jadi pitu lamun jalma getol ibadah kakara menang rusdu lain menang hidayah Kang. Ngan lamun dina ibadah geus usul ta eta menang hidayah. Jadi hidayah teh naon tajalli. Itu muga-muga cekolot teh jig sing menang hidayah maneh. Supaya kumaha maksudna eta kolot basa kitu? Jig masantren sing nepi ka jadi ahli ibadah usul. Waliullah Kang ahli ibadah usul. Dari teu usul mah mau jadi wali sing getol ibadah. Teu kudu usul hate. Lambangna ge Isra jeung Mi'raj man. Isra lambang ibadah, Mi'raj lambang usul. Abudah disebutna. Matak hikmah tina Isra Mi'raj teh kunaon Isra jeung Mi'raj. Nah, lambang agama nu dicanak ku Rasulullah teh Islam. Aya syariat, aya hakikat, aya ibadah, aya abudah. Aya pagawean jasad, aya pagawean sir. Sir mata jali ka Allah, ari awak ibadah ka Allah. Jadi lamun akang ibadah ngan hate can tajali eta Isra ngan can Mi'raj. Kakaran pi ka Masjidil Aqsa mun perjalanan Rasul gambaranna. Nah, jadi usul lambang Mi'raj itu. Isra lambang ibadah. Itu ibadah lambangna Isra nu dilambangkeun ku Rasul. Matak Isra jeung Mi'raj. Ulangan ukur lalajo hungkul Isra jeung Mi'raj teh Kang. Perjaban ngabahas Isra
Eta nu paling inti nama. Jadi Allah ngaberangkatkeun Kangjeng Rasul ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tuluy naik ila sama'id dunya. Geus langit 7 naik deui ka 8 ka Sidratil Muntaha. Ka 8 ka Mustawan. Ka 10 ka Majdub Rasul. Nu disebut panggih Rasul jeung Allah teh majdub. Mun teu ngartikeun bab majdub mah engke jadi mujassimah kan. Paharup-harup Muhammad jeung Allah. Menya aya di alam qadim aya lian Allah. Nu qadim mah apalah Allah sifat Allah data Allah Muhammad. Jadi mun Muhammad ingat keneh kana dirina lain ge majdub atuh. Tapi engkena mah emut ka dieu majdub. Tasabada majdub teh aya tadalli pan. Jadi tajalli ka Allah ongko ingat kana diri ongko eta mah mun cai mah geus 2 kulah Kang muqarrabin disebutna teh. Tak gitu kan. Jadi panjang nerangkeun Mi'raj teh nya. Coba ihtilaf deui beda-beda. Mun Kang beda-beda ngupingkeun Isra jeung Mi'raj dina tafsir Sawi dijelaskeun. Oh Kang. Wa qad ikhtalafatir riwayatu fil Isra'i wal Mi'raj. Ngan waqtasarul mufassir fi riwayatil Bukhari wal Muslim. Jadi nu dijelaskeun teh diringkeskeun ku ulama seseueurna ngajelaskeun Isra Mi'raj teh dina hadis Rasul diriwayatkeun ku Imam Bukhari Muslim. Beda-beda ikhtilaf padahal maka. Matak Mi'raj ge yen rangkeunana ila sama'id dunya. Naik langit 7 dina sama'id dunya di malakut teh enggak. Aya langit teh di malakut teh. 7 teh ka 8 ka Sidratil Muntaha. Ka 8 ka kursi. Ka 10 ka aras. Oh gitu. Ringkasna mah tos we. Jadi mun urang ayeuna memperingati Isra Mi'raj teh ibadah sing usul. Ya segitu Kak. Intina mah. Kapentingan urang mah ingat ibadah teh kudu bari Isra jeung Mi'raj. Nah tak ya saur ahli hakikat mah yaitu surah Al-Hakikat kullu khairin bila wusulin fahuwa alladzi la manfaatalah wala barokatalah wala khairulah. Ngan ruas lamun didengi kurang gitu. Bakal frustasi aing mending eureun salat teh cenah teh husu. Engke teh. Tapi kan kelasna beda eta mah. Kelasna beda. Gelar doktor teh bodoh keneh cek profesor kan. Dari profesor memang teu make guru. Profesor mah 100% penemuan sorangan jalma nu bisa nemukeun ilmu nu teu kapangiku batur profesor gelarna teh kan. Nu geus teu ngaji ka makhluk ka Allah langsung laduni Kang, profesor itu. Ori kitu mah dokter aya keneh guruna dokter. Komo SD mah PAUD mah komo bari ulin teh diajar. SD mah 100% kabeh ilmu dibere ku guru. Tuluy ka SMP naik beuki kurang. Tuluy ayeuna naik ka S1 70% menang sorangan. Itu 30 ti dosen. Matak dosen mah baca tafsir Marogi mun dina jurusan perbandingan madhab baca tafsir anu halaman sekian pan ari mahasiswa teh bisa maca kitab teh lieur neangan ajengan pangmacakeun. Gitu kan. Ora tuduh-tuduhkeun teu dilogatan kuas kieu tah ieu mah ngaji. Ulah-ulah disebut gitu Kang Era. Ilmu ibaroh atuh sekolah SD mah Kang. Ieu mah basa dilogatan ge mah masih kena ngaji SD tuh Kang. Can ilmu taroki, can ilmu tajalli, ilmu tadani, ilmu tadali. Jadi mun masantren kakara bisa maca kitab mah kakara kahiji teh Kang. Lain geus tamat langit 7. Manta kalau banu nyalahan bisa maca kitab ngalogatan tapi ngamanana salah. Ya ge wahidayatul istibsari ge. Maka paham. Padahal ya bari sir ningali Gusti bae abdi macul. Muamalah dina urusan dunia dagang. Mun ayeuna teu boga menta ka bapa, tapi wahidayatil istibsar, sir tajalli ka Allah.
Eta mah sekadar sareat, tapi hakikatna mah ka Allah. Teu nyarane ka salian Allah. Matak dikirna ge la ilaha illallah. Akang mari dikir la ilaha illallah tapi boga duit disesakeun keur meuli udud. Keur ulin. Ieu teh papalimpang Kang sebenarnya. Ieu teh can kateuleman mana la ilaha illallah teh ti baheula. Di 100 kitab geus kalogatan ngan la ilaha illallah can kapanggih maknana. Maka can kapanggih kusir, pan ari ilahun mah kudu kusir katingalina Kang. Matak bahasana dia wahidayatil istibsor. Itu ngan ari aya bahasa alus ulah kena disebut alus geus semetinya. Itu pan urang ge ka budak. Jang ari 2 jeung 2 sabaraha budak PAUD? 4 ceuk budak. Waduh ujang pinter. Kena disebut pinter, tong sakola SD deui akangna geus pinter. Pinter teh ukuranana. Urang ge alus, duh aing aya atoh boga budak daek salat padahal macan boga wusul salatna oge. Tapi ku saukuran urang masa kitu teh geus alus. Da makomna beda urang makan kakarnaekan makom abidin nempuan nu salat ge geus alus tong kamikiran wusul. Da eta mah kelasna beda deui. Ngan ulah ngarasa geus eureun nepi ka dinya geus pangalusna. Kakara alus ngan lain pangalusna kitu teh Kang. Ulah nyebut bodoh, sia mah bodoh kakara bijil SD. Ulah pinter maneh teh di kalangan SD mah pinter. Tapi pan asup ke SMP mah pangbeletna pan. Kelas 1 asupna kita bisa ngajeleng ke kelas 2, bener Kang? SMP teh hebat cek budak SD, tapi cek budak SMA mah pangbeletna nu geus tamat SMP teh. Sing cerdas Kang mikirna. Kena dina kitab cukup, ngaji mah heula kieu heula. Heueuh keur ukuranna anu makom ente mah cukup sakitu heula. Tong kamikiran ka ditu. Ibadah ubudiyah abudah. Naikkan makom abidin tuluy taroki sabab hayang jadi wasilin ti wasilin tadani ngarah jadi muqarrabin. Geus tadali tengke. Tak kitu Kang. Tuh panjangnya Kang dihartikeun malogat sakitu ge. Digana mun diterangkeun moal anggeus nepi ka asar ieu teh Kang. Anu lilana naon nerangkeun tarokina nu lila. Ari jalan menang hidayah kumaha ta eta nu lila mah Kang. Ari nyebutna mah ya Allah Gusti teh geus marentah ka abdi kudu balik kana asar af'al ka makhluk. Matak anu tas tadani teh tadali eta teh perintah Allah balik deui ka makhluk. Nah dalam ari keur majlum mah bisa muamalah matak nu majlum mah teu sah di guruan. Salikin nu can usul nu teu sah jadi guru. Mending atuh anu maca hikam mengaku usul lain ngaderes ajaran guru. Ieu mah katempuhan kuring mah ngaderes ajaran nu baheula diaji ka abah. Nah kitu. Maka lain kuring nu nguruk mah ya. Saha? Guru. Gitu kan. Ulah balik ngaji pepadeng reng ieu murid aing kabeh. Salah. Berarti anjeun ngaku usul. Bisi nerangkeun wali ge ulah ngaku wali. Abdi ge terang ngaku wali geus viral. Ieu cenah ajengan sok ngaku wali teh. Iraha aing ngaku wali. Udah disangkana pernah nyebut pada menerangkeun wali disangkana wali gitu. Da biasana meureun maranehanna sok ngaku gitu. Ulah kan bae urang jadi jalma hebat. Ngan mun batur nyebut hebat tong ngarasa diri hebat, teu tulus hebatna teh. Kudu jadi jalma hebat ceuk jelema. Tapi di mana jalma geus nyebut hebat tong ngarasa hebat. Mun di aku ngaku nu Allah, rungkad la ilaha illallah teh kan. Atuh di anjeunna ya ilahun ari ngaku hebat mah. Ieu santri menang aing pinter teh. Waduh ceuk kiai sombong, bangga aing boga santri palintar. Lain ente guru mah Allah. Mun teu dibere ilmu ku Allah jadi guru mah cukup santri ngaku guru mah urang mah tong ngarasa jadi guru. Ta eta kesalahanna teh. Pada santri nyebut guru aing guruna, ta eta. Mata ka santri teh bisa nikam Kang. Ngaku guru sia ka aing teh. Hei,
Ngaku guru ka aing teu? Ngaku cenah mama. Ya, mama teh hayang doma. Atuh kepaksa doma anu nyaah dibikeun. Si oreng teh marek majeg. Ngara aneh guru ngarasa jadi guru lain mursid kan? Tina sawarehna tanda guru lain mursid teh sok ngaku guru. Ari mursid mah ku batur disebut hebat ngaku guru teu ngarasa jadi guru. Aing mah kamari ngajar lain guru, ngaderes ajaran ti guru. Ngesek. Jadi santri teh itu babaturan saperjuangan taroki jeung suluh ka Allah. Maka atoh datang santri lain atoh pedah rek menta udud. Atoh pedah da aing teh rek hese maca kitab mun sorangan ngagerencem tapi ari aya murid mah teu era pan. Padahal ngaderes. Mata loba nu nerangkeun hakikat muddain kadib. Saha nu ngaku wusul padahal mah teu wusul. Pedah nyaritakeun hakikat rasaan geus wusul. Kade. Puguh ka karang ngaderes. Itu leuheung ngaderes eta kang da anu ngalaga tuh. Ngaji tauhid ka guru. Geus ngaji tauhid kadenge guru ngobrol. Saturut-turutna ngomong jiga guru. Tuluy dipake ngalaga bari rasaan geus nepi peda geus nyaritakeun eta muddain kadib. Jalma anu tukang ngaku bari bohong. Dipastikan di mana ngajarkeun ilmu hakikat ya nah aing teh geus meunang idin ti Allah nepikeun atawa encan. Atawa aing teh geus nepi kana dicaritakeun encan. Lamun encan bari jeung can puguh meunang idin ganti ulah ngarasa ngaguruan. Tapi ngaderes ajaran guru. Aya nu nyalahan ngaranna ge ngaderes atuh nya. Sok aya nu ngaderes mah kaliwat. Salah nu ngaderes mah sing salah ge bener da tujuanna hayang bener ngan keur diajar sok. Urang sok salat ngaku bener teu. Mentakna ajar ngaji terus ge ngaku can bener salat. Kan bae teu bener ge maju we da hayang bener. Ngaji terus salat terus. Lamun kira-kira kudu wusul hek teu wusul mah teu tadi bila wusulin pala. Fahuwa alladzi la manfaatalah. La barokatalah, la khairlah. Eureun aing salat. Tapi lamun belajar mah teu naon salat, diajar. Boro-boro ngaku boga salat, salatna ge diajar. Loba keneh salahna salat daripada bener. Mata kiai ge ceurik we, teu ngarasa hebat dirina. Ting rek kabawa iman atau henteu da salat ge salat can bener. Maka ningali batur teu salat, urang sok salat, ulah waka ngaku alus. Naon sababna aing ge da can bener salat. Batur teu bogaan salat, ari urang salat ngan can bener, sarua teu bogaan amalin. Sarua hakikatna mah Kang. Ngan peda urang geus usaha hayang peda aya dawuhan Rasulullah ya sallallahu alaihi wasallam. Cek Kangjeng Rasul wa may yataharral khaira yu'tihi. Sajalma anu berusaha hayang bener gitu. Sajalma nu hayang bener bari usaha kitu lah tu bahasana. Nah, maka Allah mere bener. Mata anu balener teh jalma nu hayang bener. Ngaji usahana itu bener hayangna eta migawena. Itu kan. Hayang bener hayang. Buktina mana? Can bisa salat ge. Salat teh sabisana. Jadi na fikih mah ya rusuh ya. Ulah kira-kira aing can bisa Fatihah ge moal salat da teu jadi teu maca Fatihah mah salat. Salat we di syahadat mah salat sing can bener. Maca Fatihah can bener salat. Baca. Wah teu bisa maca Fatihah, maca Quran seukuran Fatihah. Itu pan rusuhna dina fikih. Maca Quran nu bisa pugu aing Fatihah ge teu bisa. Nu sejen teu bisa, geus ku dikir we saukuran Fatihah. Dikir ge teu bisa, bisa naon atuh teu bisa naon ngajantang we salila Fatihah. Riweuh-riweuh teuing, ulah eureun salat. Tak kitu Kang. Kalenya. Nah gitu Kang. Jadi atuh Kang ngaji hikam teh ieu, ngaji ilmu hakikat teh lain kudu eureun lumaku
lain kudu ninggalkeun sare. Aing boga sawah moal diurus moal neangan duit aing rek salat teh hungkul. Salah itu Rasul ge Isra jeung Mi'raj. Ulah kena geus mangi hakikat hungkul. Syariat ditinggalkan menjadi kafir Jabariyah terjadi umat Rasul. Sanajan hakikatna ajaran Rasul. Da teu make syariat. Kecuali nu teu make syariat teh aya ajaran Rasul nu majdub kan. Ari akang majdub henteu. Nu majdub mah teu naon teu make syariat teu kataklif, dah hakikat tunggul eta nu majdub. Tah kitu kan. Jadi di tafsiran dia aisuhu di bi ainil basirati. Ainul basirah di dia cirian Kang sir. Hate teh nu maksudna. Pan paningali ku panon hate sir. Jawab naon? Tajalli ka Allah. Ari tajalli mah kusir. Qalbu ruhu teu bisa tajalli. Alat tajalli mah sir. Ningali tajalli teh sir ningali ka Allah. Tajalli eta. Anu bisa ningali Allah ngan Allah. Salian ti Allah mah bisa ningali. Moal Kang. Mata ya la ya'lamullaha illallahu. Teu nyaho ka Allah kecuali ari ta'rifna musyahadana ru'yatul haqi bil ningali Allah ka Allah. Nalika sir urang tajalli ka Allah geus eueuh diri urang. Tuh, jadi atuh hakikatna anu tajalli Allah ka eueuh kuring ningali ka Allah. Sir teh hakikatna Allah. Kangjeng Rasul ngadawuh ya waraituhu bi ainai basori. Eta teh sir Kang. Jadi Muhammad ningali ka Allah teh mata panon kuring ningali ka Allah. Kade ulah secara welena di manaan dhahirul kalam jadi mutajilah teh Kang. Ngamanaan tafsir sawi di dinya mun teu ngaji hakikat jadi mutajilah. Jadi mujassimah. Naon sabna teu paham nyebut kuring teh ceuk Allah. Mata aya nu kum bi idni aya nu kum bi idnillah. Gitu kan. Ada anu makom bakom mah kum bi idnillah. Tapi nu majlub mah kum bi idni. Nyebut kuring teh lain diri kuring, ceuk Allah eta teh kan. Mata layarudul qada ila bid doa. Doa nu majlub akan hakikatna Allah ngarobah hukuman Allah kan bae ku Allah mah dirobah. Mun lamun doa ente ngarobah Allah teu percaya wing. Tah kitu kan. Mata kalau teu ngaji hakikat ngajina ilmu zahir rungkul teu ngaji ilmu batin. Lunglang lingling jelema Kang. Ibadah ge teu pugu. Kur zahirna hungkul. Mata diruwas ku ahli hakikat mah. Kullu khairin bila usulin la manfaatalah. Wala barokatalah. Wala khairalah. Salat teh alusna geus sok teu usul. Mata aya nu kalah kata kabur teh salat. Lepak dada sok suci bener aing tukang tahajud samatara jigana ka surga heula aing geus ngaku gitu hatena padahal mah teu apa mun ceuk bahasa Abah mah tadi padahal mah can puguh mulus. Nah gitu kan. Aduh tina ngabasi Isra Mi'raj teh kudu nepi ka dinya. Perajaban getol memperingati naon Isra Mi'raj. Ari salat nganggap cukup ku fikih hungkul. Teu make tasawuf, teu make tauhid. Eta keder pemikiran teh kan. Ngan lamun kakara bisa fikih mah fikih we hungkul teu naon. Lain moal dipake ngan uing can bisa da ilmuna can aya tah kitu kan. Keun bae tujuan mah. Dan sekolah PAUD galin rek mentok di PAUD. Bener kan? Kakara asup ke PAUD geus mikir aing ke KSD tes di PAUD. Gitu. Urang oge bogana ilmu fikih da anu ngajarna guru ngan ukur sekadar rukun salat, fardu wudu eta we nu kitu fikih. Da deui guru aing ka dinya ngaji. Amalkeun we nu aya. Engke ge Allah ngadatangkeun deui guru ka urang. Gitu kan. Tanggung jawab Allah. Teu kudu riweuh.
hatarji'a sehingga balik kaula ilaika ka Gusti minha tina itu asar atawa tina akwan kawanat ay usyahiduka ay usyahidaka tegesna sehingga nyaksi kaula ka Gusti piha disajeroeun mukawanat asar teh bisa asar amal bisa mukawanat bisa akwan bahasana bisa maujudat Kang lapan tarodub eta mentak nisbat lapan kana makna teh seueur aya nisbat tarodub nisbat istirok nisbat tasakuk tawatu'un tasakukun takholupu wal istiroku aksuhu tarodupu gitu nganu teu ngaji mantek tong milu mikir lieur ke nah gitu kan eta lapan tarodub sapertikeun naon qada usabik teh qada mubrom qada usabik bisa inaya ajaliyah disebutna bisa ta'alluqna sifat iradat bisa hukmul ajaliyah disebutna qada usabik lain qada usabik tapi lauhus sabik bisa itu aya lauhul qada loba bahasana teh Kang eta keneh padahal tah nu maksud malah cek sapalihna redaksi mah Kang bi Kiswatil Anwar teh tah ieu atap tafsir ieu teh Kiswatil Anwar teh naon hidayah nu tina sabab ningali ka Allah sirna tah kitu eta hidayatil istibsar jadi manana sarua wae jeung nu tadi aya dibahasakeun Kiswatul Anwar aya hidayatul istibsar eta keneh manana maksud tah kitu Kang sehingga tepi cenah sehingga musahadah kuring ka Gusti pihak disajeroeun itu akwan wapi badinusi jeung eta tetep dina sapalihna salinan pihak ari lapad pihak lain minha pihak jadi bahasa musannif teh lain minha pihak sajeroeun akwan ari geuning basana minha tina itu akwan pan indit tina akwan tadi di akwan indit tusul ka Allah gitu matak minha bahasana minha teh pihak ningali ka Allah disajeroeun akwan matak lamun jalma hayang ma'rifat ka Allah teuleum ka jeroeun makhluk salagi hate ningali ka makhluk mah bisa ma'rifat ka Allah matak lamun otak mikiran makhluk ieu hate teh kudu teuleum ka jeroeunana kajeroeunana teh mana ka malakut tuh tuluy teuleuh di ka mana kana afal kana sifat tah eta nu digambarkeun ku Rasul Mi'raj eta teh tah di urang mah nerapkeun di dinya we ku aing teh tukang lojo Mi'raj tapi hate teu Mi'raj ah kitu kan wahia tah ari itu kalimah eta bimakna ma kalawan maknana kalimah qoblaha nu samemehna itu kalimah itu eta kalimah teh kalawan makna nu samemehna Kiswatil Anwar teh hidayatil istibsar kama dakhaltu sapertikeun asub abdi ilaika ka Gusti minha tina itu akwan atau mukawanat maujudat bisa tah gitu Kang seperti abdi asup ka Gusti tadina ti mana ti akwan nah gitu bil istidlali ku ngajadikeun dalil biha kana itu mukawanat alaika ka Gusti tuh jadi kama dakhaltu ilaika minha teh kapan ieu mukawanat dijadikeun dalil aya Allah aya yakin kana ayana Allah yakin sabab naon ieu aya tapak damelna jadi tapak damel Allah dipake dalil kana hendak Allah boga apa tah kitu istidlal eta disebutna wal itibari jeung ngalap ibarat biha kana itu akwan mukawana maka teu naon tapi kudu ngalap itibar urang
Ulah init ka sawah nempo sawah geus sesemet sawah boga pare nempo kana pare ngalap itibar ngalap pitutur atuh Kang tina nempo pare teh datang ilmu ti Allah papatah ka urang tah ngalap itibar ya mana nempo doma semet sate nempo doma lintuh atoh darek boga duit ngalap itibar teu Kang teu gitu. Tina papanggih urang jeung budak, tina papanggih jeung guru. Pokona mah Kang mau amalah jeung makhluk Allah teh jeung asar apa? Ngalap itibar. Tah gitu. Biha kana itu mukawana. Fa innal murida mangka sanyanyana jalma nu hayang usul ka Allah. Hina idin dina nalikana ngajadikeun dalil ka makhluk pikeun Allah. Nah, gitu dina nalika istidlal atau itibar hina idin eta mahjubun mahjub Kang hatena dihalangan ku naon ku akwan mahjub eta teh ngan ari teu ngalap teu dijadikeun dalil mangpaatna tuh maka Kang osok teu gaduh artos osok tak eta teh atuh pake dalil kana kakuatan iman urang ka Allah osok beuki kuat iman lamun teu boga duit atau buki liur akang reyon boga duit beuki kuat iman teu boga duit beuki kuat sabab boga duit eta asar apal teu boga ge asar apal jadikeun itibar pitutur piwuruk tina teu boga duit jadi hate beuki bener sabab naon jadi pitutur tina boga duit hirup beuki bener tah eta ngalap itibar teu boga duit beuki yakin ka Allah sabab jadi dalil kana aya Allah boga duit ge jadi dalil jadi nanaon perkara teh ari keur anu makrifat mah ka Allah da istidlal jeung itibar tadi beuki alus hirup teh urang datang ka sawah be aku wereng lain kalah ka gantung diri kudu jadi kuat iman ka Allah tadi dieu aing yakina teu napakan naon teh buktina ku aing digemuk anggeus dipacul disemprot alah riweuh kalah ka paeh nyaho paeh mah moal kukulutus moal dipacul ge ku aing moal nyaho rek paeh mah sia teh pare nah amek kana pare ari pare jadina ku saha oh jigana amakna ka Allah teh kan sanggup teh disebut amek ka Allah teh sanggupan teh sieun dilanat ku Allah kukulutus matak manusia mah lamun hegis dikuasai nafsu mising pinter ge jika bodoh nah hate teh nu garoreng we area dibere teu boga duit beuki goreng dibere boga duit beuki goreng jadi dibere nu kumaha-kumaha teh terjadi alus datang halodo ngutruk kene wae. Dibere hujan rampag mah ripuh dia wae. Kukulutus. Gara-gara gede teuing hujan imah aing jadi dengdek kitu. Ceuk kalau teh sia teh aing teh salah wae sia nu pinter. Aing mah eueuh gunana barang jieun teh. Ceuk sia mah da teh nyaho Allah teh aman ka. Lamun nyaho Allah mah jadi pitutur. Jadi pitutur Kang. Tak gitu. Astagfirullahaladzim. Geus ulah tulikeun era Kang. An maulahu ti pangeranana itu si murid. Dihalangan ti pangeranana teu eling ka tah kitu Kang. Matak iman bari iman dina makom mahjubin mah saeutik eling loba poho. Matak nu datang teh loba nu goreng batan nu alus sabab ari poho sok narik nu goreng lamun eling hirup diomean ku Allah sok mending eling mending poho mending eling ngan hese ari eling kanu teu nyaho mah mata kudu ngaji bab Allah gitu nu kudu ditekadkeun Allah teh naon ngaji kanu nyahoan Allah ari kanu teu nyahoan Allah mangke nuduhkeunana pokona sing inget teh tuh alif lam lam ha salah lina ta Allah mah matak eta mah lapad kuduna dat nu dingaranan al mun ditulis ku
bahasa Arab teh alif lam lam. Jadi ulah ningali lapad Allahna kudu ningali hate ka jeroeun lapad Allah da eta mah asar afal tingali sifat tingali nu aya di dat Allah sehingga ningali ke dat Allah tak kitu kan. Linjang janji rawas kullu khairin bila wusulin teh rawas aing teu kaharti teh ajengan teh goblok. Teu kaharti teh ari keur diaji mah tiba heula ge teu ngarti banyak. Teu kaharti. Jadi anu teu kaharti teh can boga salah. Ari urang can ngaji mun teu kaharti teh urang balas belet. Gitu. Lamun geus ngaji teu kaharti keneh wae belet deui ya teh geus. Nah gitu. Kang di mana aya nu teu kaharti teh mikir heula, urang teh bisi urang nu salah. Matak al-arif billah mah tara gampang serampangan menyalahkan orang lain. Tara janji nyebut salah. Eta jalma nyebut kata tanggana atoh aing budak teh tahajud osok. Makomna eta di dinya teu nantang disalahkeun urang. Sia mah ulah kieu kena-kena urang tas ngaji hakikat. Sia mah geus atoh boga budak can puguh wusul eta teh. Jadi hate batur keur makom eta mah alus bener. Bener kan? Tara arifin terasa nyalahkeun batur kena-kena boga ilmu. Salah we batur nu teu akur jeung pikiran manehna. Itu aya bunga teh disamet eta ningalina di dinya keun makomna eta. Masalah ieu makom abidin. Nah gitu. Da geuning anak ari kiai nu geus rada teuleum maka ditu budakna pinter ngaji teh kalah ceurik. Mentak ceuk budakna Pak teu atohnya abdi pinter ngaji. Kita ngawuruk naon kabeh ge kitab ditamul ku manehna. Balas pinter. Ceuk kiai da mun teu ningali ka dinya nya Kang urang mah geus atoh budak bisa maca kitab ge atoh. Teu salah eta oge da kelas urang eta memang ngan tong ngarasa alus di dinya. Da aya keneh kelas nu saluhureunana. Entak ceuk ajengan boro-boro pinter sia teh. Pan abdi bisa ngaji sia mah kakara maca hungkul pinter. Amal can bisa. Jadi kakara ta'alum menang ilmu encan nepi kana matak ceurik bapana Gusti mun budak pinter ngajina bisa nerangkeun tapi amal teu bisa mah eta ciri ilmu teu manfaat. Ceurik bapana teh Gusti ulah samet dinya nuduhkeun putra abdi. Ciri ilmu teu manfaat. Komo can boga ilmu-ilmu can. Da mising amal ge teu jadi amal juga. Ulah atoh tukang ibadah tapi tara ngaji teu nyaho ilmuna. Ciri ilmu teu matak Abdullah Syekh Abdurrahman mah sasauran. Kullu ilmin la yurisu sahibahu al adzaba fa huwa alladzi la manfaatalah. Gitu kan. Boga ilmu ngan ari kalakuan teu bener atuh kitu we atuh lah Kang. Ari hese setting mari bahasa adab mapan urang mah sampoyong adab sia eta bari tara salat. Lain gitu Kang. Gitu. Matak aya diterangkeun deui kullu ilmin la yurisu sahibahul husnal khuluq fa huwa alladzi la manfaatal. Ari ngaji buki pinter ngan akhlak teu alus-alus. Ilmu teu man urang mah teu ngarti eta jengan boga budak bisa ngaji kalah ceurik. Teu kaharti urang. Hayang kumaha kitu cenah. Heuda urang mah nyahona samet bisa ngaji maca kitab gitu. Teu apal ka dituna geus jadi ilmu tasdek henteu ieu teh. Bisi kakara tasawur hungkul maca kitab. Pan kaol sareh nu nerangkeun ilmu teh ta nu nerangkeun hiji pagawean teh nu disebut wudu nu sanu kumaha itu nyahona wudu nu bener teh ta can puguh jadi tekad ka urang da urang ge loba ilmu nu urang nyaho tapi can aya na hatenya Kang. Gitu apal urang lamun barokahna waktu subuh apa tapi moal subuh keberangan
apa eta can aya dina hate. Jadi ilmu teh can daukiyah. Ilmu teh can jadi nur lamun geus asup kana hate tak eta ilmu ngaranna. Ari nasirah keneh mah lain ilmu kan. Nah, kulantaran kitu maka ditahapkeun ku ahli hakikat mah. Nu pinter teh aya ukola, aya nu pinter teh ulama, aya nu pinter teh hukama. Tah eta ye perlu diterangkeun. Para urang ulah lieur. Ari ukola nu kumaha Kang? Gitu. Nu ukola ceuk ahli hakikat mah nu hatena caang teh kakara caang ku nur akal. Eta ukola. Caang nate kakara caang ku nur akal. Matak Ibnu Athaillah mah sasauran Syi'aul Basirati. Ay nuril akli. Itu bahasana teh Kang. Bisa nur akal, bisa Syi'aul Basirah. Eta keur sakeur ukola. Imana ilmul yakin. Syi'aul Basirah, ilmul yakin, nur akal. Bagian saya eta ukola. Itu kan. Nu can tajalima ukola disebutnya. Jadi caang na hate teh ku nur akal. Nur akal mah nepi ka mana? Abidin, muridin, salikin. Waduh, salikin geus hebat ge ukola keneh. Kasupna. Reaksina kumaha? Yashaduka kurbahu minka. Geus eta cirina mah rasa deukeut jeung Allah. Lamun urang hate can rasa deukeut ka Allah, berarti can ukola acan ceuk hakikat. Tak gitu kan? Matak lamun jalma pinter manjing makomna ukola, bisa jadi santrina palinter ngan teu barisaeun amal. Jawab naon can usul teh daek bisa amal kumaha. Mata loba anu pinter tapi teu bisa amal. Tak gitu. Kakara aya nur akal ge geus kurang kumaha alus. Naon buahna tina nur akal? Muraqabah, isin ku Allah, sieun ku Allah. Eta nur akal geus hebat ceuk hakikat mah. Urang ngaku iman sieun encan ku Allah. Era taranya Kang. Palingan aya titah menta era, urang titah menta teh atoh. Cek Allah sial mun butuh ka aing menta, wah meur terus. Ibnu Hajar teh kakasih Allah ahli mukasafah tuh. Titah menta saung reyod teh menta. Menta tuh Ibnu Hajar eta hati hakikat. Menta tuh Ibnu Hajar boro-boro menta duit sia mah menta nyieun imah surga menta ayeuna ku aing dibere ceuk Allah. Moal Gusti. Kunaon moal isin. Da urang mah tuh atohnya ulah jauh-jauh urang pangijeng lu beunghar. Ajengan merek nyieun ponok ka aing menta terus urang. Itu ka era. Itu manteu isin. Nah, make era abdi teh boga adab jiga teu nyaho Allah. Matak nu teu nyaho Allah mah teu aya adab ka Allah. Menta ge nya, kana titah menta atoh we. Ya Allah, menta duit keur meuli motor. Ya Allah, cuk ajengan keur nyieun pesantren dieu teh. Gitu, ya Allah menta anu, menta pepenta we terus entak ngaduana teh lila. Dan mama mah eraeun pepenta cek kedeung amin. Lamun sok lamun baheula salat jeung mama. Lamun teu diintip mah teu bisa ngaminan. Kieu we kana tuurnya amin. Ini itu kada. Urang mah ngadoa bari peureum. Sajam can angeus-angeus. Sabab naon? Ngadoana teh teu make adab batuda. Mapatahan ka Allah teh.
aya belegugna teh lamun bisa mah teu ngarijian serangan. Mampatan Gusti kudu ayeuna ieu teh. Mun teu ayeuna mah pipisahan abdi teh jeung pamajikan. Ceuk kalau aing nyaho sia. Nganggap teh nyaho ka aing. Terus teu karasanya Kang urang. Poho teh boga kaera eta mah can aya nur akal-akal acan. Lah gitu. Geus Kang ya ek ningali diri mah kitu ya entek ngaji ilmu hakikat teh. Ya Kang, ngaji supaya ngaji diri. Matak jalma nu nyaho ka Allah tahu diri. Tak gitu kan. Ari jalma tahu diri mah sanajan leutik indung aing jangkung badag profesor ongko murungkut dari indung gak tahu diri kan. Yung padeng-kereng pada kiai jumhur profesor hareupeun indung leutik sekolahna SD kelas 3. Bari urang kampung baheula teh. Manehna urang kota, ku presiden ge kapake. Madeng-kereng hareupeun indung tidak tahu di padahal mikir sia lamun teu diurus ku indung jadi kitu mah aing teh mah awak we heula ulah ka otak lamun teu diurus ku indung moal sagede kieu. Jadi aing jadi hebat teh nu hebatna sa indung bapa nu hebat. Nah eta jalma tahu di maka jalma di mana geus hebat jadi sombong eta jalma teu nyaho Allah jelas. Nu nyaho Allah mah tahu diri kan. Tak lamun urang hayang dihargaan kudu jadi anak. Gitu lain kudu diberean we segala anak tapi naon sina nyahoeun Allah ngaran nyaho harga indung jeung bapa kalunya kakang teu nyaho harga indung jeung bapa sabab teu nyaho tak kitu. Jadi nur akal teh akang buahna teh muraqabah cik emut kan naon deui isin ku Allah sieun ku Allah akang cirian eta heula mun eueuh eta nur akal ge can aya boro-boro ainul basiro tak kitu ulah wakang ngaku hebat salat oge aing mah bener ya teh naon sababna salat bari teu boga kaera ku Allah bari teu sieun ku Allah ari muraqabah teh mayang eling kitu atuh Kang lah heula asa setting maka dasuk logatan hungkul muraqabah teh ngintip-ngintip. Sampai ka ditamsilkeun jiga ucing ngintip beurit. Nu matak ku ulama dijelaskeun muraqabah teh naon dawamun nadri. Mayangna ningali, mayangna ari ningali teh beda-beda. Aya nu tajali, aya nu tapakur ningali teh. Aya nu naon? Eling. Panghandapna inget akang inget ka sawah hate ningali sawah inget ka indung hate ningali tak kitu atuh lah Kak mayang jadi lamun aya nur akal mah akang teh mayang eling boga duit eling teu boga di sawah di pamana eling aya nu nyarekan keur eling dipuji ku batur eling moal ngaku lamun dipuji ku batur atoh teu cek akang geus apal lempatanan kitu we Kang ngaji marifat lah jauh-jauh lah ngukur diri teu boga ka era ku Allah teu boga kasieun aing pangelingna sabab tasbih dibawa ke terminal cekal kieu kiai dakwah ge nyekal tasbih padahal mah dalina leungeun ari subhanallah mah dinaon dinaha atuh tasbih tong dibawa kan ulah disalahkeun eta oge Kang eta mah ceuk makom luhur ari ceuk makom handap mah urang ge teu naon akang arek moal tasbih ke terminal sok keur nungguan toko subhanallah subhanallah mau alus akang lain ke batur nyawad akang mah teu eling batur mah make tasbih eling lisan-lisanna wae mah akang mah lisan teu henteu ieu mah ajengan lain ngalaga uing mah ngan lamun teu nyekel tasbih hate tara eling bawa we tasbih teh panret kana tas ieu tasbih ditekel ngan hate teu nasbihkeun Allah ngeling
Pas make pakaian sia mah ari rigig ajungan ari kalakuan pas jabarin. Ulah dia eta batur. Eta jalma pakaianna geus alus-alus. Ciri resep ka kiai pakaian ge resep. Nuturkeun kiai. Itu alus eta Kang keur ukuran eta teh. Akang teh jadi mah tukang cacawa deui ngan elu. Ulah Kang. Makom ieu mah geus alus. Abdi ka santri atuh sia teh ulah jiga preman cing teh. Di kopea sia teh make koko. Balik teh atuheun bapa maneh can naon oge sok. Sia mah tuur disoehkeun. Aduh sia mah ampun ting. Ari ngejedog jeung aing ari niru ka batur sia. Ek dipake ngedok cicing jeung aing teh. Cik atuh atuheun bapa teh. Pakaian ya halus ya Kang. Matak aya antarana guru ya mun pakaian pake pakaian jalma nu laluhung. Jalma nu marulya kumaha pakaian nurutan. Sugan we ngelingan ka urang. Eta nu penting mah Kang lain ek ngalaga, ek maling domba make koko akang mah dikope. Nu salah mah eta. Tapi akang keur ngadidik diri mah. Mana Jakarta kumaha di sarung aya. Kunaon rek cungah cengot teh sugan eraeun aing di sarung. Sia teh ari jiga rigi kiai ari kalakuan cungah cengos gitu. Sugan we eraeun tah kitu. Kunaon tar di calana Kang lain teu boga aing 10 ge kabeuli calana. Naon ngadidik hate. Atuh era-era ku laku sorangan atuh nya. Kopea sia meletong. Ari hate sia mah rek maling nu batur wae ulah. Ulah dipake ngedok tapi keur ngadidik diri mah meunang Akang. Sok. Tak santri ka masjid mawa sorban di sajadah sok halus. Pakaian kudu sing rapi. Diuk tungkul padahal hate mah ngacacang kemana. Lain mah keur mah hate ngacacang tatangahan. Panaya salat bismillahirrahmanirrahim ulah kilik. Eta hatena ka mana? Salat ge atuh tungkul mising ka mana daek hate mah. Dari teu kaciri mah hate teh terah ka mana daek teuing. Bener ka? Tungkul kana sajadah. Udah sajadah ge lain Allah. Ngan dia mah keur ngaleungitkeun paningali nu sajen atuh kari hiji deui sajadah. Ka ceuk Abah pan sia teh cenah teu bisa kana harti mah salat atuh inget kana lapad we. Lain bener di dinya mimitina keur ngaleungitkeun paningali kana sajen teh kana lapad heula. Memeh bismillah tingali lapad bismillah. Atuh engke maneh teh bener-bener maca. Lain sin gede bismillah teh sina tingali anjeun macana bener sabab eta lapad memeh diucapkeun ku lisan ku hate katingali. Gitu. Pan ari bismillah ge lain Allah nya, lain Allah ngan beda jeung inget ka sawah keur salat jeung kana bismillah. Ari bismillah mah ta'aluk jeung salat, ari sawah ta'aluk jeung salat teu. Jadi atuh teu eling ge geus rada deukeut meusan. Sia can nepi ka Tasikmalaya ngan geus di Gunung Putri beda jeung nu di Sempur keneh. Mikir kan. Tak kitu Kang nya, kade ngaji teh ulah dipake nyawa dan batur. Pake kurang. Kudu nyaho ieu alus keur makom abidin mah keun hargaan kurang. Ulah ngan ngaji hakikat ngan cacawat we ka batur. Ulah Kang, lain keur nyawat batur pakeun urang ilmu mah Kang. Pastikeun. Salah niat ngena. Jadi moal barokah ilmuna. Kapaham Kang? Sok tak kitu. Saha Kang eta teh? Anu menang nur akal teh. Golongan mana? Abidin, muridin, salikin. 3 golongan. Abidin, muridin, salikin. Can kaasup ulama. Salikin teh Kang, cek ahli hakikat mah. Pan cek urang ompu hebat. Keun bae da keur makom urang. Ngan ulah ngarasa pangalus ta eta. Kudu yakin nu dipigawe ieu teh bener ngan ulah ngaku pang benerna. Kitu Akang. Ngaran salat teh nu cek yakin kieu mu koronah ge. Aing bada yakin kakara sejak kula salat fardhu lohor 4 rakaat.
Jadi ngagerenteskeun eta, kahajeuna memang kakar kitu ilmuna. Daripada teu salat. Ngan kudu ngaji deui terus lain kitu. Gitu mata loba anu agak-agagan salat teh pan. Da ngajina teh da di dinya. Atulila akur pihak napas. Allah sejak Allah salat fardu lohor 4 rakaat. Atuh teu beak balik deui. Nya akhirna kitu. Mantak cek abah taikeun. Tingali salat lohor ya. Pagawean salat lohor ti awal nepi ka akhir tingali heula. Entak rek salat teh ulah rusuh lulumpatan janten. Tingali ku hate. Tah conong we hate kadinya bari Allahu Akbar eta muqaronah. Pan teu kudu liat Allahu Akbar sakitu ge cukup. Kudu karang ngaji tas ngaji fikih. Waduh jadi lieur tungtungan. Dibahasakeun sejak kaula salat fardu lohor 4 rakaat. Bari hate keur mikiran motor. Lieur Kang. Lieur. Mata kudu aya guru amal, guru ilmu. Kenapa macam kitab sok kitu, ilmuna kitu. Tapi tuluikeun keur amal kumaha. Aya nu sok pasaran kiai ge. Tiba heula Kang abdi mah kitu, da ilmu geus nyaho cing ganti we. Tak abah ge sok ngareuwas pan. Jang ari niat puasa anger keneh kos baheula keur dinia. Nah itu sama godin. Bari poho ka Allah. Kuring puasa isuk ieu teh puasa fardu Ramadan. Ka Allahna poho. Ari mikir-mikir hayang ka surga ladang puasa. Keur niatna ge teu eling. Atuh puasana ge jadi teu eling kitu. Ya, nawaitu sama godin teh ucapkeun kulisan dengan hate neja kana puasa bari ulah poho ka Allah anu ngatur hate urang keur nganeja kana puasa. Itu lamun teu kitu atuh sarua jeung diniah keneh Kang ti baheula. Eta cenah kos baheula keur diniah niat salat niat puasa. Nya dipikir panoritas tarawih sok dibaca ku sarereanya. Ngos aing niat ari maca eta mah lain niat. Ari niat mah nejanahan teh. Nah itu sama godin anadai fardu sahri Ramadana. Lain niat eta mah nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Ucapan eta mah lain niat nejanahan teh kana migawe haji, migawe naon deui umroh pamana. Ta eta niat mah Kang. Kade lain niat eta mah ngucapkeun lisan kana ni talapud niat itu malah niat. Coba lamun akang nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Aing meuli eroji meuli naon ya teh. Ingetna ari balik teh. Keur nawaitul hajja wa ahramtu bihi tapi hate kieu kadinya niat lain Kang. Sok lain niat. Mata kudu di manasik heula ti dia sing bener jalma teh. Diburukan heula. Heudah kitu da baheulana aing mah kitu keun bae ari kakara kitu mah da can mangih deui ilmu nu sejen. Nu bisa we urang kudu yakin ibadah anu ieu teh bener ceuk ilmu urang ayeuna. Gitu Kang. Isukan datang deui ilmu ganti we teh kudu riweuh. Berarti kamari mah aing can bener ieu teh niat teh. Gitu. Tak gitu Kang. Cek abdi ulah pake nyawa dan batur. Ngaku bener nu dipigawe yakin bener ngan teu ngaku pang benerna ngarah nguping bahasa batur urang mun teu kitu urang ngaku pang benerna geus moal ngadenge deui papatah jelema sabagus asa pangpolna urang padahal loba keneh maka diterangkeun ku ahli hakikat makom ibadah maka jelema anu can nepi kana hakikat oge ari geus ngaji hakikat mah minimal ngaku aing teh salat teh can bener. Di mana jalma teu bener ngaku teu bener, ta eta mimiti bener. Lamun jalma teu bener ngaku bener jauh keneh kana bener itu. Gitu. Jadi bodoh ngaku pang belegugna jalma. Nu bodoh ngaku bodoh mah geus rada pinter. Atuh teu nyaho ilmu ge nyaho-nyaho bodoh. Ieu mah ilmu teu nyaho, bodoh ge teu nyaho. Buktina mana? Eta bodoh ngaku pinter balas teh nyaho bodoh eta teh. Sok sing cerdas Kang. Ta eta teh Kang mukmin mahjubin, abidin, muridin, salikin teh mahjub keneh Kang.
nu taroki teh. Mahjubin kene. 3 akang. Kadua akang. Aya 3 makom nyambil. Kadua ya keur ngajelaskeun nur Allah Kang. Tah nu kahiji. Kadua nur Allah teh aya nu disebutkeun nuril ilmi. Tadi mah nur akal, aya nu mah nuril ilmi. Bisa deui di ngaranan ya Kang. Tas si Aul Basiroh teh Ainul Basiroh. Bisa ku ngaran iman Ainul Yakin. Nu tadi mah ilmu yakin, ayeuna mah imana nu kadua mah Ainul Yakin. Ti mana eta tina sabab Allah ngadatangkeun nuril ilmi, nur sifat Allah. Jadi aya nur akal, aya nur sifat Allah, aya nur dat Allah. Tak kitu Kang 3. Nur sifat Allah mah reaksina kumaha Kang? Yashaduka adamaka liwujudihi. Eta nur sifat Allah teh nur ilmu teh Kang nyaksi kana diri eueuh sabab indiroj eta diri wujudna dina ayana Allah. Jadi kieu atuh Kang bahasa urang nama ningali ka makhluk teh eueuh hate teh sabab katutupan ku gedena urang hate ningali kana wujudna sabab ningali ka Allah jadi makhluk eueuh tak kitu eta nur sifat tersebut. Disebut nate Ainul Basiroh atanapi Ainul Yakin. Tah kitu. Eta sir Kang geus mimiti. Lamun geus tajali eta geus paningali sir, lain kolbu, lain ruhu. Gitu. Hate mah semet makrifat teu bisa tajali mah. Ruhu semet mahabbah ka Allah teu bisa tajali mah. Nu tajali mah sir. Sabab sir mah kekatna Allah. Namun sebab disebut hakikat Allah, sebab urangna teu ingat kana diri. Da makhluk lagi eueuh pan. Sabab ningali anjeun ka Allah nepi ka makhluk teh teu katingali ku anjeun tak kitu Kang bahasa sederhana. Eueuh ingetan makhluk hate ka makhluk gara-gara hate ningali ka Allah. Sir hate teh di dieu. Tak cik tadi Ainul Basiroh teh maknana sir. Tak iya kalangan ulama Kang mimiti musahadah teh tidinya. Ngan aya musahadah nu sok diibaratkeun dina makom au adna, aya musahadah dina makom wasilin. Eta ge musahadah nyaksi sir ka hadrat Allah. Ngan ari ka hadrat Allah teh kana afal, kana sifat atau kana dat ningali teh beda-beda kan. Matak di hadrat Allah ge aya makom deui. Mi'raj deui ka langit dunia, ka malakut teh di malakut ya aya deui langit. Aya malakut anu deket ka alam mulki, aya malakut anu deket ka alam jabarut. Malakut anu deket ka alam jabarut lauhil mahfuz. Malakut anu deket ka alam dunia, alam misal, alam barzah, alam kubur. Tah eta disebut. Eta teh sajeroan alam jin, alam kubur kan. Nah gitu, matak anu bisa ningali hatena ka ahli barzah teh Kang, eta teh mukasafah disebutna. Sabab ari barzah mah alam malakut. Tapi aya malakut teh kursi di malakut, aras di malakut, kolam di malakut. Akhirna mah surga ge nyebutna deukeut malakut. Aya lain dina indaha jannatul ma'wa. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Inda sidratil muntaha. Gitu kan? Laras kan? Ya. Sakapeung mah Muhammad ningali Jibril teh aslina. Gitu. Nah sabana Muhammad anu ka malakut. Aya Jibril ka dieu ka dunia ngarupakeun urang Arab. Aya
Kangjeng Rasul anu kamalakut. Jadi rupa asli Jibril ketingali. Kauning aku Kangjeng Rasul Jibril dijieun tina nur aing. Eta rupa asli teh Kang. Mata geuningan bahasana inda sidratil muntaha. Di sidratil nalika Jibril nalika urang naik ka sidratil muntaha tah ari sidratil muntaha teh di mana Kang? Tah ieu ikhtilaf deui wae para ulama. Sidratil muntaha teh luhureun langit ka-7 di alam samawi. Tapi cek ahli hakikat sidratil muntaha teh bajhiyatul kubra. Tuh di tafsiran enggak ngerti ka harti. Entek lamun geus ka ditu mah wallahu alam ya Kang. Nu penting ngabenerkeun Isra jeung Quran bajhiyatul kubra kan ari sidrah teh logatna Kang. Sok ari ngaos tafsir Kang sidratil muntaha kumaha? Tangkal kayu widara. Ah bener. Sidrah teh Kang kayu widara. Nu aya di katuhueun aras. Bahasana kitu. Ari aras teh Kang kerajaan Allah. Ya bahasa katuhun teh Kang. Sidratil muntaha teh padahal nalika geus teu ningali ka makhluk. Matak aya sidrah bimana silo akang sok tingali dina tafsir. Silo teu ningali ka mah karena rek masuk ka hadrat kana alam asma wa sifat. Itu. Jadi matak bahasana kieu. Sidratil muntaha teh ari tangkalna di langit kagenep ngan buahna jeung dahana luhureun langit ka-7. Jadi sidratul muntaha teh langit ka-8. Kadituna ka aras. Di aras ka mana? Kadituna ka kursi, tidak kursi ka aras. Matak aya gambaran anu nerangkeun aras kerajaan Allah, ari kursi alam amrun wan nahyun. Allah nguasai sakabeh makhluk. Tulule Allah ngatur. Jadi perintah Allah, larangan Allah. Tuh. Eta alam amrun wa nahyun aras. Mata kiai lamun dakwah kudu paling minimal hatena kudu nepi ka aras. Lamun henteu nepi ka aras hatena engke teh parentah teh ti aing. Lain ti Allah. Alam amrun wa nahyun mata jalma mun ngajakan salat ka budak sok keheul mun teu. Cuk ajengan salat sia. Kalau lumpat si kehed anak sah sia teh. Bawa di parban kadal aku bapak siapa. Kalau nyarekan batur. Ari nu nitah salat teh akang atawa Allah. Tugas urang mah ngajakan dakwahna. Itu mere hidayah mah hak prerogatif Allah teu bisa. Aya anak ajengan kabur, aya budak batur salat. Bener, teu bisa mere hidayah itu dah. Tak ingat kan alam amrun wa nahyun. Tapi teguh dicarekan didoakeun moga-moga Gusti atuh bere hidayah teh ngarahayangeun salat. Tak gitu. Tak ajengan mah selalu ngadoakeun, boro-boro bahasana alus mising nyarekan ge ngadoakeun. Sia teh sugan teh lain sieun make cenah aing leungit. 2 poe cenah aing leungit si anu makena teh nya. Nyarekan biasa da ngadidik kita mah Kang. Jang atuh cik sia teh papake teh ulah janji atuh. Pan sia hayang ilmu. Akhlak jalma nu hayang ilmu mah kudu nu alus. Tuang nu alus, bahasa nu alus, sare-sare alus, dahar-dahar alus. Kakara menang ilmu nape sia. Ari cenah aing dipake siap mah. Padahal hatena mah ngadoakeun. Gusti cik cenah beunghar teh santri ngaluhula make cenah batur. Cukupkeun rezekina nu barokah Gusti. Ngadoakeun. Matak cek santri nu geus rada pinter maka aing mah daripada didoakeun ku nu bodoh mending keneh dicarekan ku kiai aing. Kiai mah nyarekan make ilmu. Ari nu bodoh mah ngadoake make nafsu. Bener kan? Oh. Make ilmu, make hate nyarekan oge. Selalu berdoa guru mah ka santri nyarekan teh ukur lisana hungkul hatena mah ngadoakeun malah ngan lamun tuluy jeung hate nyarekanna ta eta lain mursid gitu akang kalau dilaknat santri kaluhur tong sirungan kahanap tong akaran peda senal dipake
rugi sengal dipake 2 poe sakumaha tapi budak teu meunang hidayah jeung taufik cilaka na kabinang. Di mana batur salah orang nindak ka batur luar daripada aturan akang. Eta teu masuk akal. Jadi lain nepikeun hukum Allah tapi ngalampiaskeun kakeheul urang. Kalau tak kiai ngajakan salat kalah teu daekeun mas santri. Geus istighfar buru-buru cerik. Gusti berarti ilmu abdi teh can barokah ku budak teh didenge kumaha kolot. Istighfar deui loba dosa aing baru mentak hese ilmu terapna ka budak teh. Sabab kurang barokah ilmu. Jadi lain nyalahkeun batur. Matak al arifillah mah tidak gampang serampangan menyalahkan orang lain. Diri sorangan disalahkeun anu alus. Santri teu nurut teh. Lain budak nu bedegong lain kolkoim anak sasia buat diberi kadal atuh nyerion mun kadenge ku kolotna mah. Tak cek budak teh aing mangan dicarekan mending balik aja. Lain. Kiai nu tahu diri mah kan istighfar buru-buru. Ngan ulah hareupeun santri engke istighfar. Gusti ciri can barokah ilmu teh eueuh alusna eta ngaji geus pinter budak teh bisa amal. Padahal mah hate mah bisa ilmu bisa jadi budak teh loba dosa maka ilmuna teu manfaat. Bisa tapi anu leuwih alus mah ngaku heula urang misalnya. Itu istighfar deui Gusti cik atuh nu manfaat pasikeun ilmu ka abdi. Ieu santri geus palinter komo nu belat keneh can bener-bener gitu. Ya mah lain timbul ti jalma anu awon nu datang tapi kuring nu can bener ilmu ieu kurang barokah. Tah gitu kan. Beki deket ka Allah lain kalakan nyarekan batur. Sababna eta ulama kan. Tah kitu. Jadi bahasa dina tafsir teh akang kudu di setelkeun jeung ilmu hakikat. Itu bahasa walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Ningali sewaktu-waktu Kangjeng Rasul teh kana rupa asli Jibril. Inda sidratil muntaha. Di sidratil muntaha. Di nalika makhluk geus teu katingali ku hate, akang sidratil muntaha teh. Bajhiyatul kubra. Nah, ningali Kangjeng Rasul makhluk teh ka dieu ka alam dunia kan. Maksudna mah di malakut ge eta ge malaikat ge makhluk sarua. Ngan aya makhluk alam dunia ya makhluk alam malakut. Tah kitu maksudna geus teu ningali ka dieu. Jadi engke mah dina geus sidratil muntaha mah malakut jeung dunia ge teu ketingali. Di mana eta inda sidratil muntaha? Indaha jannatul ma'wa. Deukeuteun sidratil muntaha teh aya surga ma'wa. Pangbalikan jalma anu saroleh. Surga di mana? Di akhirat. Nah, ieu teh di malakut misal. Nah. Jadi deukeuteun sidratil muntaha teh aya surga. Kumaha wilna maknana Kang di dinya? Lain aya tangkal kai sidratil muntaha tuluy aya surga di dinya deukeuteun. Ya Kang, tasidratil muntaha makhluk eueuh akang tajalli we ka Allah kana afal we heula. Ta eta geus jannah ngaranna. Jadi jannah teh tajalli ka Allah. Lain asup ka sawarga isu kredit ngan anu tajalli teh nu ka surga teh kan. Urang rek ka surga moal ditajallikeun ku Allah. Nu rek ka surga mah tajalli hatena, nu teu ditajallikeun mah moal ka surga. Mata lamun urang saumur hirup teu pernah dibere tajalli hate ku Allah, eta mah geus. Seperti kamari pan yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ya orang dipika cinta ku Allah teu tanyakeun kana hati anjeun. Anjeun hati cinta ka Allah teu. Henteu ciri anjeun teu dipika cinta ku Allah. Geus kitu. Eta ge kitu, tajalli teu hati ka Allah. Ari hakikat surga teh naon? Tajalli. Di dunia surga ma'arif tajalli, di akhirat surga makharib asup ka sawarga. Batur ka neraka ieu ka sawarga. Mata aya surga makharib aya surga surga ma'arif teh naon di dunia? Tajalli hate ka ma'rifat hate ka Allah. Tak kitu kan. Kumaha buahna eta tina ainul basirah
tina nuril ilmi akan buahna teh hate tara ningali kalian Allah. Naon pana disebut. Jadi hate teh teu ningali makhluk ka Allah hungkul. Tina nur sifat Allah teh kitu pana. Jadi tajalli mimiti wusul teh dina nalika ayana nur sifat. Eta wusul wasilin. Matak geus nepi ka dinya mah hate teh taslim, tafwid, ridho, tara ningali kalian Allah. Jadi mun salat tujuan kasalian Allah, ka Allah hungkul. Jadi nalika salat teh sir nyaksi ka Allah. Karena sifatna nah kana afalna gitu kan. Saha eta mukmin wasil disebut. Ulama teh cek hakikat mah mukmin wasil. Sakuma pinter ngajina lamun can usul mah can jadi ulama. Ungkola keneh disebutkan. Ieu penting ngaji hakikat teh urang. Katilu Kang. Katilu mah ya nur Allah teh disebutna nuril haq. Nuril akbi, nuril ilmi, nuril haki. Nuril haqnya maksudnya mah nurdat. Di mana nurdat Allah anu datang kana hate, ya kan? Kumaha reaksina? Yashaduka wujudahu la adamaka wala wujudaka. Nyaksikeun eta nurdat karena hati anjen ka Allah, karena dat Allah. Sehingga ka makhluk mah teu inget aya teu inget eueuh. Boro-boro karena ayana makhluk, eueuhna ge teu inget. Pantadi mah eueuh makhluk teh makompana mawasilin. Jadi inget karena eueuhna makhluk, nu wujud mah Allah hungkul, makhluk mah eueuh. Tah engke geus naik kana makom nurdat maka ditu Kang, geus kana makom hukama. Eta mah ningal tajalli hate sirna ka Allah ka makhluk mah teu inget aya teu inget eueuh. Lamun aya keneh ingetan eueuh makhluk mimiti na makom mustawan akan lamun karisa eutik deui ingetan ka makhluk qoba kausen lamun geus nepi ka adna tajalli teh teu inget aya teu inget eueuh sabab nyaksi kana nurdat Allah. Matak perjalanan dina hakikat teh rohani teh ningalina dat Allah nurdat. Nah, sanggeus nurdat ka mana? Aras, sanggeus aras kursi. Alam amrun wa nahyun. Sanggeus kursi sidratil muntaha. Ningali sidratil muntaha teh kumaha? Tundukna makhluk kabeh ka Allah, ceuk Allah. Kumaha diaturna ku Allah makhluk. Jadi jalma, ruksak, hirup. Aya aturan dina taklif, lamun anu ngol taklif. Tah kitu tunduk kabeh kana aturan Allah. Eta sidratil mun. Matak aya logat sidroh teh kayu, aya sidroh teh silong, aya sidroh teh tunduk. Jadi lamun ngaji tafsir teu apal hakikat mah lieur nya Kang. Lieur. Dina surah An-Najmi kitu paling Kang bahasana. Ya mah nyaritakeun Muhammad jeung Jibril di dinya mah pan. Padahal mah ya perjalanan rohani ka Allah gitu. Man kana anu dicaritakeun di dinya mah summadana fatadalla. Nyaritakeun Jibril ngadeukeutan Muhammad, tuluy leuwih deukeut. Fakana qaba kausaini au adna. Jibril jeung Muhammad dua kawas deui. Qobae kosin asalna, qoba kosen. Dua qob kawas, sakob aya tajalli ka Allah, sakob aya ingetan makhluk eueuh. Nah eta mustawan. Tuluy awadna tajalli tuluy qoba kausen tajalli kana nurdat Allah aya sesa ingetan makhluk eueuh saeutik deui qoba kausen disebut. Tah eta cisok nerangkeun ngaji tafsir kumaha pakana qoba kausen di dinya. Oh wallahu alam geus di logatan hungkul bagian wali ieu mah. Sabab naon? Teu nepi kana hakikat. Matak lamun ngamanaan Al-Qur'an teu paham ilmu hakikat,
insya Allah sanggeus kemanaan Quran jara dimutajilah kan, jadi mujasimah. Mata kudu sing tamat ngaji ka guru teh ilmu ibaroh, ilmu isyarah, ilmu lataif, ilmu haqaiq, ilmu tasawur, ilmu tasdek, ilmu jam'u, ilmu jam'ul jam'i, ilmu jam'u wal farqu. Can nepi ka dinya ulah kakang rasa tamat ngaji mah. Ngaji terus insyaallah moal keder ngemanaan Al-Qur'an oge. Dina lebah ayat hakikat. Anu lebah syariatna memang gampang ngemanaan Al-Qur'an, lebah syariatna da eta mah nyata. Tapi lebah ayat hakikat sok clear. Nahnu aqrabu ilaihi min hablil. Eta teh makom bakom mupasir. Makom bakom mupasir encan insyaallah ngamaknaan eta bisa jadi kupaham mujasimah. Sabab urat beheung jeung leuwih deukeut kami cek Allah daripada urat beheung kana beheung. Atuh gampang ngamanana cek nu saliwat mah antara beheung jeung uratna. Jika jirim jeung jirim atuh engke terjadi hulul. Bahaya kan. Bahasa hulul ge panjang deui. Hulul oge kan. Beda-beda makna hulul. Mustahil di Allah aya hulul. Mustahil. Lamun nerangkeun di Bandung aya kiai nu boga sangkaan kade cenah ieu ilmu teh bisi ilmu hulul. Nu nyaritakeun tauhid teh geus leuwih ti nyaho mustahil hulul. Ari hulul mah ittihadul jismaini kan. Ari hulul mah dua jisim ngahiji. Itu hulul teh masuk. Lain kuasa ama upil kuji lain. Indira lain kawas cai dina jero tangkal kai lain kade. Kagabah. Naon mun dari jun bijamil mah lukot. Piraku nu kodim jeung anu hadis bisa bareng wujud. Mah geus makhluk eueuh sagala aya nu di makhluk eta apal Allah sifat Allah da. Lamun Allah teu nyieun bisa moal aya bisa cadu di eta makhluk. Berarti bisa teh kaihatoh ku apal Allah. Kitu bahasa kaihatoh teh. Lain juga cai dina jero tangkal kai. Komo kawas cai dina jero keni. Jauh teuing ibaratna kadinya mah. Ahli tauhid geus leuwih ti heula ngaji bab hulul mah. Tah kitu. Saha eta Kang anu nepi ka tajalli kana dat ka makhluk teh inget aya teh inget eueuh. Tah majdubin. Majdubin teh make bahasa sejen pana kamil. Atawa make bahasa sejen jamul jam'i. Tuh rea bahasana Kang. Eta kene majdub jamul jam'i pana kamil. Hiji ta buah tina naon? Tina nurdat. Di mana nurdat Allah nyenter kana hate? Di mana nuril haqi datang kana hate? Majdub jang. Kadua bako. Lamun geus saking kuatna jadi bako. Lamun can sampurna mah kekuatan sabeula. Tajalli kana dat ka makhluk teh inget aya teh inget eueuh. Tadali we turun. Padahal mah tadali teh leuwih deukeut nyebutna kan. Summa dana patadalla. Cisok ngalogatan tafsir di dinya kumaha patadalla. Leuwih deukeut. Dana Jibril ngadeuketan ka Muhammad. Patadalla maka leuwih deukeut antara Jibril jeung Muhammad. Gitu. Jadi engkau turun ke makhluk tapi ka Allah beuki deukeut kan. Tadali teh kan naik tapi turun buktina. Jadi aya turun tapi naik. Bisa dipakai tatarucingan. Aya nu turun tapi naik. Lebah majdub makom nukus sabab teu inget ka makhluk teu sah di guruan. Tapi di mana geus bako inget deui ka makhluk. Nah, sampurna makom sampurna yakin. Majdub mah sampurna yakin ngan makom can sampurna. Jadi tadali teh pikeun nyampurnakeun makom dari yakin mah geus sampurna. Mata anu makom bako sampurna yakin sampurna makom. Muqarrabin disebutna teh. Bisa makom bako, bisa jam'u wal farqu,
bisa dingaranan muqarrabin. Maka jalma anu hate anu sirna geus kadatangan nurdat Allah bakal majlub atawa jadi muqarrabin. Jadi disebut nage hukama. Nu tajali dat hukama anu tajali ka hadrat Allah kana sifat jeung af'al disebutna wasilin ulama. Nu can bisa tajali ukola. Tamat we ngajina Kang dari ka Purwakarta ieu teh. Tah kitu hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.